Bismillahirrahmanirrahim. Hazani. Hari ieu dua golongan. Khosmani eta dua musuh. Ikhtasomu anu mumusuhan. Ieu nu kabeh fi rabbihim dina agamana ieu golongan. Fi rabbihim dina agamana ieu golongan. Falazina mangka ari jalma-jalma kafaru anu kalukur ieu lazina kutti'at eta dilepotkeun lahum pikeun ieu kafaru naon siabun kuti'aj dipakekeun punten lahum pikeun ieu kafaru naon siabun pakaian min nari dina seuneu naraka. Yusobu anu dikucurkeun min fauqi ru'usihim dina luhureun sirahna ieu kafir. Naon alhamimu cai panas yusharu anu dihancurkeun bihi ku ieu hamim naon ma perkara tetap ma fi butunihim dina pirang-pirang beuteung na ieu kafar wal juludu jeung pirang-pirang kulit walahum sarang eta tetep pikeun kafaru mako miu ari pirang-pirang walahum sarang eta tetep pikeun kafaru mako miu ari pirang-pirang cambuk pecut min hadidin anu tetep tina besi kulama arodu samangsanga maksud itu kafaru ayah ruju kana yen kaluar itu kafaru min hatina etan narun min ghammin
Tina kabingung. Uidu tah dibalikeun itu kafaru pihak dina etan naru. Wazuku jeung pek rasakeun kumarane kabeh azabal hariki kana siksa anu ngaduruk tok asar. Ayil mu'minuna tegesna sari kaum mu'minin. Kosmun eta musuh. Wal kufaru jeung pirang-pirang jalma kafir. Alkom satu an lima. Komsun eta musuh. Wahua sarang ari khosmun. Yutlaku eta diitlakeun ieu khosmun alal wahidi kana hiji wal jamaati jeung ka jamaah. Hayfi dinihi tegesna dina agamana yerom. Yalbasuna anu marake ieu kafir. Ha kana yesia yakni neja Allah uhifat dianggokke bihim ka kufar naun annaru seneuna. Al-ma'u tegesna cai, al-balighun, al-balighu anu nepi nihayatal hararat kana banget panasna.
Yudhabu tergesna dihancurkan. Min suhumin nyatana pirang-pirang gaji wa ghairiha jin sawiyan di suhum tuswa diasakeun bihi ku ieu hamil naon al juludu kulit. Lidor biru'usihin ikan nenggel pirang-pirang bulu nakafai. Ayin nari tegesna tina naraka yalhaku anungnaan ilgomun hum kakufar biha dina etan naru. Ruddu tegesna dibalikkeun ieu kufar ilaiha kanana bil maqami ku pirang-pirang cambuk bila dicarioskeun lahum pikeun itu kufar. Ayil baligho tegesna anu nepi nihayatal ihraqi kana puncakna panasna durukan wa qala sarang adau Gusti Allah fil mu'minina di golongan jalmi-jalmi anu arima ayat 18. Ari ieu golongan mukmin jeung kafir eta anu mumusuhan maranehanana mumusuhan dina agama pangeran mangka ari jalma-jalma anu kafir maka ari jalma-jalma anu kafir bakal dipakekeun pikeun maranehanna bakal dipake kentikin maranehanana pakaian-pakaian tina seuneu neraka anu dikucurkeun tina luhureun sirahna
jama kafir. Cai anu banget pisan panasna. Kucai eta dihancurkeun perkara nu aya dina beuteung-beuteungna. Jeung kulit-kulitna. Dua hiji. Jeung pikeun maranehanna aya pirang-pirang cambuk tina beusi. Dua-dua. Dina mangsa maranehanna na maksud. Kaluar tina naraka. Dina kasangsaraan. Maka dibalikeun deui maranehanna dina neraka. Maka dibalikeun deui maranehanna dina neraka. Dicarioskeun ka jalma-jalma kafir sabalpeun. Rasakeun kumarane kabeh. Siksaan anu ngabakar anu ngeduruk. Masyarakat. Dina surah Al-Hajj memang menitik beratkan karena ritual ibadah haji, cara manasik haji. Anu mana mungkin bakal
diuningatkan secara gamblang melalui surah Al-Hajj. Tapi dina surah Al-Hajj saja bitimana si haji diuningatkan oge anu peryogi ku urang diimani setiap perkara nu bakal terjadi dina poe esuk termasuk dintenan kiamat jeung termasuk balukar pikeun jalma sabada poe kiamat. Anu mana dina ayat 17-18 kamari diuningan kumaha balukarna pikeun kaum-kaum Yahudi, kaum-kaum Majusi, kaum-kaum Nasrani sareng musyrikin nusanesna. Geus nyiapkeun tempat khusus Allah bikin maranehanna kin bikin balasan dina poe akhir engke buktosna di alam akhir. Wa bi an marji'a muslimin li janani wa bi an marji'a kafirin li jahani pangbalikan jalma mu'minin kasawargana pangbalikan jalma kafirin kanarakana. Eta salah sawios baitan tertera dina Su'abul Iman mempertegas ayatna balusar anu dipasihkeun ku Allah bade kanggo kaum mukminin atanapi kanggo kaum kafirin. Ayatna balukar sae sareng balukar Allah tergantung golongan jalma asup ka mana. Tadina ayat nu ieu ge 18 ieu digambarkan bagaimana keadaan orang-orang yang musyrik kepada Allah, bagaimana gambaran orang-orang yang beriman kepada Allah. Lalu mana secara umum manusia lamun erek ditingali tina segi ketauhidanana, keimanana itu unggul dua golongan. Hiji aya kaum mukminin, dua aya kaum kafirin. Anu mana hadzani khosman. Dua golongan itu berlawan. Sabab teu akur tea patekadana. Ari urang mah diajarkeun ti leuleutik koneh oge tentang ilmu bertauhid ka Allah. Memang jalma-jalma kafir, jalma-jalma agama salian ti Islam. Ketika dilahirkeun ka alam dunya sami wae ulah alam kita. Nanging beranjak tumbuh dewasa murangkalina dinasoronikeun di Yahudi keun di Majusi keun di musyrikeun lain ku pribadi justru kunu jadi indung bapana. Indung bapana Yahudi budakna diwurukan Yahudi, indung bapana Nasrani budakna diwurukan Nasrani. Anu sehingga nu tadina budak teh fitrah
ngajadikeun bakal jadi batur kolotna, tegasna bakal menang balukar Allah ti Allah sabab teu daek wae bertauhid ka Allah Subhanahu wa taala. Lamun teama setiap jalma nu aya di muka bumi aruninga jeung ngalenyepan karena setiap dawuh Allah. Asana ku kira-kira urang bakal mukmin kabeh. Pising emut dina kajian ilmu tauhid teh aya anu diizinkan ku Allah tapi teu diridoan. Aya nu diizinkan ku Allah nya diridoan ku Allah. Contoh, sapertoskeun urang ngalaksanakeun dosa, ngalaksanakeun maksiat doraka. Urang teh eta teh aya dina takdir Allah ngan Allah keur ihanah ka urang ngahinakeun ka urang. Urang ngalaksanakeun dosa teh ngalaksanakeun maksiat diizinan ku Allah ngan teu diridoan. Urang ngalaksanakeun kawajiban pasunatan sanes kanten kasayang nya diwidian ku Allah nya diridoan ku Allah. Ieu ayat anu nembe diuningakeun keun ngandelan kepercayaan urang dina bertauhid ka Allah. Neguhkeun kaimanan urang anu dipupuk ti leutik keneh. Anu berusaha hayang ditingkatkeun melalui kajian-kajian ilmu agama. Sabab dina ieu ayat digambarkeun kumaha pedihna golongan jalma-jalma anu musyrik ka Allah tegasna kaum kafir teh. Kuti'at lahum siyabum min nar. Kahiji gambaranna teh bakal dibere pakaian anu dijieuna tina seuneu neraka. Balukar awan pikeun jalmi ka. Kadua sia minna yusabbu min fawqi ru'usihimul hamim. Pas luhureun pisan embun-embunanna dikucurkeun ku Allah. Cai anu banget panasna bahkan di dieu dicarioskeun al-ma'u balikun nihayatal haror. Cai ngagolak dina luhureun kompor mah asana teu pati panas teuing. Ieu mah nihayatal hararah. Paling panas-panas. Dikucurkeun ku Allah tina luhureun bun-bunan jalma-jalma kaki. Dua, hiji di pasihan anggean tina besi. Dua bakal dikucurkeun cai anu sakitu panasna tina luhureun bun-bun anu sehingga ku akibat eta naon rupa perkara nu aya dina awakna termasuk nu aya dina beuteungna sekalipun ngilu hancur. Yusharu bihi ma fi butunihim wal julud. Beuteung jeung perkara nu aya dina beuteung bahkan jeung kulit-kulitna dihancurkeun ku Allah. Sanggeus kitu dibarukeun deui. Lamun isuk pagé tong ngalaman siksa neraka. Gambaran siksa neraka saperti kitu.
Contoh sapertos genembe dipaparin ayeuna dibere pakaian tinaseun tuluy dikucurkeun cai panas tina luhureun bumbunanana. Atu ruksak kulit beuteung jeung jero-jero geus ruksak ku Allah dibiasakeun deui awakna teh. Dibalikeun deui dipakean deui pakaian tinaseun dikucuran deui ku cai anu banget panas hancur deui awakna dibarukeun deui ku Allah tulis kitu salila kholidina fiha geuning awakna dibarukeun deui supaya jalma nu aya dina neraka ngarasaan bener-bener pedih jeung nyeritna siksa dina jero neraka. Dibarukeun deui hancur deui dibarukeun deui hancur deui kitu salila. Walahum maqami umin hadid, bahkan dicambukna oge cambuk tina beusi anu tangtos ayeuna beusina oge beusina lidor biru usi beusi nu sakitu panasna nu dieu dicambuk dicambukeun kana hulu-huluna jalma ulama aradu ayakhruju minha atu urang disiksa contohna teh ku batur aya tawuran atawa aya guru disiksa ku batur nepi ka urang teh geus teu walakaya kapan maksud kahayang makabur tina eta tempat sabab saking ripuhna disiksa terpojokan gitu. Tapi kamerang kak mengemis minta ampun saur pari paus. Tidak, tak balu kara awan dipasihkan ku Allah. Usabab manehanana salila di alam dunia, tedaik iman ka Allah. Geus dina dinding neraka erek kabur. U'idu wa fiha wa zuku azab al-khariq dibetot deui ku campuk tina beusi dibebaskeun deui kana seuneu neraka dibarukeun deui awakna dipasihan pakaian tina beusi deui dikucuran deui ku cai nu panas dicambuk deui ku cambuk anu dijieun dina beusi. Tuluy kitu. Tujuanana nembe diulingakeun supaya jalma nu ngasaan kana siksa neraka. Ku Allah dibarukeun di awakna teh nah supaya ngarasakeun kana bener-bener pedih jeung nyerina siksa dina jero neraka. Eta gambaran jalma-jalma nu kafir sapertos kitu. Seueur ayat-ayat nu meningatkeun kumaha balukar awon anu bakal dipasihkeun ku Allah pikeun jalmi-jalmi teu daek iman ka Allah. Samulina aya deui balukar sae nu bakal dipasihkeun ku Allah. Wa bi anna marji'al mu'minina li jannah. Allah bakal maparin surga jeung perkara anu hayang di lebet surga. Innallaha yudkhilul ladzina amanu wa 'amilus shalihati jannat. Ayat salajengna bakal ngeunaekeun ka urang kumaha gambaran-gambaran jalma mukminin engke di alam akhirat. Tentuna bertolak belakang sareng tempat balik jalma-jalma kafir. Nembe gambaran jalma-jalma kafir teh di neraka. Aos di ayat ini. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hadani khasmani ikhtasamu fi
ربهم فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من النار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يسهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما نهضوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق صدق الله العظيم. Amen.